seniman jeung seniwati, urang sasarengan deui itu meunang magelaran. Urang beudeui, urang manggung deui, bakti ka nagri ku seni, mung garang mitokeun deui karapan. Pemirsa sedaya aja dina kawasan Allah Subhanahu wa taala. Dina nanti dieu jam dieu. Karang semen susu acara marbab bolong parisipitan. Tunggu musim kenjang pancam har sabila lumayan. Dika wita. Thank you.
Ah
Sampu lamun taskil moal waka hudang lamun can narima anu meureum. Aduh. Wah, gimana? Cikan sudah kudu di kumaha nya, bingung aduh. Urang jampe. Aduh, sampai urang mau cai nagara ieu, urang gian. Urang gian geranya sugan hudang. Ieu mah heueuh, aduh. Si Samu mah aduh ampun kieu teh masih dolar ya sobat mah alah heueuh cikan mau dibilahi minna syaitan rajim bismillahirrahmanirrahim dicai bagai ridara kieu mah sahatun seperti mencari di sarak cai bumi mah banyak kumah di kumah di kumah alah aduh apa naon hujan ieu teh lain hujan sampai nyeri alah alah heueuh untuk si Samu musli ngabung. Kepada kiri cinta sedih aku, sama lu, alah. Aduh, abah, bakat ku tengah ngegel. Aduh, sok aduh bantuan ya, amu, udah ngeri cinggir canggeng, yang naon atau amu, alah. Oh, sama lu, aduh, alhamdulillah. Bakat ku bunga, ketemu ini. Alah, ini abah. Sok sana, ulah semua kapu goyong di, kurang bagian pun, itu murang kali sekitar. Yuk, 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 dua juru tari, mohon pamayang, pamayang anu karulis. Cerah Bapak Yun kurang Bapak Yun imran kali Bye.
kurang amitan hula sambil ngarah sok murid murid sepenjak tengah kanan gitu ni kurang doa pun yang murah kali sejaman pang kalang aku menegus di nampa jaman wahai seret amitan menggeribet apa yang aku tunggu berapa sekurangnya